Hayu urang diajar basa Sunda. Ayeuna urang diajar buah-buahan. Ieu buah duren. Ieu buah jeruk. Ieu buah kadongdong. Ieu buah kesemek. Ieu buah alpuket. Ieu buah balingbing. Ieu buah dukuh. Tah, eta nami buah-buahan dina basa Sunda. Wilujeng diajar murangkalih SD Pintar anu soleh-soleha.